Hai senangnya pengantin baru. Syalala syalala. Tangan. Anu make band kepret. Pengantin anyar cium ngarendeng betingo kahini pengantin surah sering cepat noel adu pipi si gaduh hayang surapi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sarah Allahumma laka sumdu wa bika. Hei, naon ieu Bapak? Eta mah lain doa jang panganten. Doa naon atuh? Eta mah doa jang buka puasa. Ya pan panganten gerek muka baju aya teh. Si lain pakawala wae. Sing bener aing ngadoakeun panganten mah kumaha Pak? Aing ngadoakeun panganten kieu ja sok sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Sok hijikeun. Ajar pe panjang teuing beureunya. Urang doakeun kedua mempelai ieu teh Irfan kali teh Ayu mudah-mudahan sing dibarokahkeun ujang. Ai barokah teh ziyadatul khair tambih-tambih ka saya. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jam'a bainakuma fi khair. Mudah-mudahan dia kedua mempelai teh sing dibarokahkeun boh dina kaayaan senang boh dina kaayaan susah. Gitu kan tenang. Kela Pak. Naon? Nah, ieu teh ngadoakeun teh dina kaayaan senang jeung susah. Atuh ngadoakeun mah barokah sing di kaayaan senang we hungkul atuh lajeng susahna. Si laing mah deui. Naon Pak? Alasanana apaan ujang sing ingat urang hirup teh di alam dunya. Dunia ya teh. Ai kitu di alam dunya kumaha? Ai di alam dunya teh dua papasangan. Aya kidul, aya kaler, aya kulon, aya wetan, aya beurang, aya peuting, aya awewe, aya lalaki, aya halodok, aya ngiji. Aya luhur, aya hanap. Da ai hirup di dunya mah kadang di luhur, kadang di hanap. Eta wa. Muter di dunya mah. Kan tenan kula. Harusnya banyak. Kadang di luhur, kadang di hanap. Ibu-ibu sering di luhur atau di hanap? Bapak. Ibu-ibu di luhur mah curang. Naon curang? Hengucur ka urang. Bina-bina teuing deuleu. Kadang di luhur, kadang di hanap teh kadang senang jeung kadang susah. Ucuk. Sumun. Kadang-kadang ai di dunya mah ujang tara cicing dina hiji martabat. Ai martabat mah aya dua Pak. Aya martabat amis, aya martabat asin. Martabat apa teh? Dekekeun deuleu ujang. Kadang di luhur, kadang di hanap, kadang senang, kadang susah. Lamun keur senang manusia diuji, sok tingali. Keur senang mah uang banyak berlipat, mobil herang mengkilat, sawah jeung kebon marabat, empang sing karo cepat, lolobana lauk sepat. Ibu-ibu na make kerudung Zoya mukena gelombang cinta, HP Nokia, laptop Toshiba, mobil Toyota, sawah kebon lega, malahan geulangna oge make sagede pelek beca. Kalungna ngarumai tina dada saking kubeungharna lamun keur beunghar manusia saking kubeungharna imahna di Ciguntur tah panto hareupna di Ciguntur panto tukangna di alun-alun Banyaran saking kulegana. Wah kabayang Pak naon lamun ngisi guru numpak ojek jadi dia mah geuningan unggal imah unggal ojek dia mah.
nya alhamdulillah teh kenaheuna teh kitu da ujang eta teh keur diuji ku kasenangan ucuk jeung deui ai manusia dengan saukur senang tapi sok aya diuji ku kasusah tapi lamun ningali panganten mah ayeuna teu katingali kasusahna nu ditingalina teh anu katingalina teh ari panganten mah geuningan ujang teu weleh heueuh senang we jeung senangnya ucuk asa milik berdua dia teh banyak. dunya asa milik berdua sumuhnya banyak pernah ningali panganten gegero teu heueuh nu matak teh oge nu matak tingali direnceng-renceng malahan tadi mah di papangungan dir putri jeung ratu raja jeung ratu anu sadinten teh nya geuleuh ujang leres campelna panganten dina waktu ayeuna sok tingali panganten aya nu sedih tapi aya apa harita Pak naon harita aya apa panganten teh lain senang eta malam pertamana teh naha kalakah para ringsan harita teh nah para ringsan gitu tepira harita teh Pak harita panganten teh dahi baheula mah Pak baheula rarabutan geuningan make baju tina taplak meja segala we naon aya make celana tina hordeng harita malam pertama lalakina pingsan Pak naon muka ke celana awewena di celana jero teh aya tulisan kedalaman lebih dari 2 meter jabani nu lalakina kan 12 cm sok kumaha nyusulna sing horeng setelah diselidiki sing horeng awewena teh make celana jero urut sepanduk kolam renang sing horeng teh nah ari pas kitu teh eta naon teh lalakina pingsan ai pas kitu teh awewena milu pingsan Pak kunaon tah sarua di muka celana lalakina di celana jero lalakina aya tulisan berat bersih kurang lebih 200 kg cacak beratna komo bentukna naon eta sing horeng diselidiki teh sing horeng eta lalakina teh make celana urut karung aci tarigu kamana wae sia teh ini mah teh kitu Pak tapi da eta mah sabagian aya lah nu kitunya tapi rata-rata panganten mah teu weleh bungah deul ujang anu katingali ku panganten anyar mah sumuhun malahan aya laguna anu nyaritakeun kabungahna panganten malahan ibu-ibu qasidah mah aya baheula geuningannya duhai senangnya pengantin baru shalala shalala eta dengan anu make band kepret kumaha band kepret teh nu kitu geuningan opak-opak gemblong-gemblong opak-opak gemblong-gemblong ranginang gitu bahankeun nu kitu geuningan kumaha duhai senangnya pengantin baru shalala shalala duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpu bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru shalalalala kudu aya joget aja ngeunaheun Pak malahan di Sunda ge aya lagu teh lagu naon panganten anyar kumaha tah ieu geuningan pengantin anyar ieu ngarendeng menang-nang direnceng-renceng geus biasa da ilakan pada agonjak ku saderea beuting muka gigi pangantenna suraseri cepat noel anu pipi siga nu hayang surapi peuting nu kadua susur sasarungku rampak
bari ngalahan calana rek diganti ku piyama peuting nu katilu mangihan anu munu diraba-raba betipu si goreng teh kue bolu kue urut hajat aya keneh nah bunga pengantin dengan peuting katilu itu Pak nepi ka malam salawe kumaha peuting ka salawe pangantin lalua lewe maluk capek geus gawe sigana teh hayang baso nah hayang baso lapar beureun Pak biar teh ujang tah kitu kabungahna panganten tapi singkat deh anu karasa mah dina sajroning sagala rumah tangga lain ukur bunga ujang pasti rumah tangga teh diuji ku kasusah jeung kasulit lagi rumah tangga tua kadang-kadang keur kasusah mah ucu heureut pakeun pusat bahan lieu eueuh ragap teu aya usaha koreh-koreh cok permasalahan hidup makin rumit imah asa sempit mitoha pelit pamajikan ririwit anak sakit nu gede hayang merit nu leutik kacepit matana bintit perut buncit amit-amit candi imahna loba beurit hutang melilit udah kadang-kadang masalah ku hutang teu beres-beres gali lobang tutup lobang nginjem ka ditu jang mayar ka dieu nginjem ka dieu minjem ka dieu teh jang mayar ka ditu gitu jeung kitu nya token kurang wae nit-nitan wae malahan aya di siniran Pak kusaha ku yanjat nikah nyiar nombokan kakurang gaji sabulan teu nyukupan tungtung nangguda kate bari jeung capek hate barang geus numpuk di pantai semuanya la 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 barang la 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 nurutan tatangna ka kosipa ba jeung emok aya Bang Emok di video aya saya berjanji nah si aing meuni apal panasabah bah dalam ujang tah eta kadang-kadang hirup rumah tangga teh diuji ku kasusah lucu ku susah dalam ujang kadang-kadang diuji teh datang ti pamajikan salakina bager anakna bager pamajikanana bermasalah teu boleh adat-adatan we hayo unyak ayu we hayo nya bari teu bebeja nyaho-nyaho aya tagihan ka imah leres nya jo aya paket nya dalam ujang can ayeuna lamun pamajikanna soleh anakna soleh salahkina aya masalah teh geuning teu boleh musuh poe jeung musuh ngabejaan kanu musuh teu maju teh sabab lamun maju 30 ka malong aya salakina soleh pamajikanna solehah anakna nu bermasalah bapakna deket jeung al mukarrom anakna jeung al mukarrom deket eta teh salah gaul anakna teh bapakna salah gaul tadina meureun nah masih salah gaul tunan wae nanti antep meureun kitu
tah lamun diuji urang ku masalah-masalah eta sing sabar. Lamun keur di luhur payungan ku syukur, dihandap tilaman ku sabar ujang. Sabab lamun keur di luhur urang lamun nepi ka nyukuran kana nikmat-nikmat pangeran. Sabab ganjaran jalema anu bisa nyukuran kana nikmat-nikmat pangeran dina surat Ibrahim ayat 7 pangeran ngadawuh la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Sing saha jalma anu nyukuran karena nikmat-nikmat ti kami bakal ditambahan ku kami eta kanikmatan, tapi lamun sabalikna manusia kupur dina nikmatna maka azab kami anu bakal tumiba ka eta manusia. Oh nya bener-bener mata teh gitu. Atuh keur dihanap tilaman ku sabar, innallaha ma'as sabirin. Allah teh bersama orang-orang yang sabar ya. Leres. Malahan kolot baheula netelakeun ulah ngeluh keripuh ulah ngaraja kerbagja ripuh ujian randa ampihan. Masih wakaranawan.